Payus dianggap di putra ratu itu wajar di anak raja. Kalakuan tidak diuah-uah ngadurna bungohan. Sok ayina gera singkirkan pajulungan ken sakata urang tangtukun nasib. Sabab janji kudu tumpur para kurawa kabeh. Urang perang giri gamana perang toya gamana. Giri gamana perang sabda saring gunung. Toya gamana perang sabda saring segara. Nempat dan nempat jelaka permana anak-anak tunggal anak-anak kurang peranyak sapu pulang tatu aduh tulah ampar tiga Haji Mula di tegah hari juna kurang sili ala nyawa di nabalah dia tata-tata der jengai kagum
Sidawala nyala rumput kanu bumi sabab itu teh puluhan juring puluhan denawa nu didarungkun dek nabarawuhan ka kaula ie pusaka sarotama tina hiji pusaka bakal datang ratusan pusaka kabeh sakaligus bakal genah ku panah percandan agama ujung hingga ayeuna sasorang kitu pandina waktu berata yuda oge aluh di parapuku kenca katuhu gaya nu mempan ratusan panah ge dugi ka teh sakis ratusan panah anu nyerang ka agan sakaligus ku agan teh cerita kis dari bantuan ku abdi aling bakari cacar bolang genjing balan-balan sarotama mugia kupenang tayungan Gusti nu kagungan kalayan pitulungna muga-muga kabeh gempar kayana pusaka ieu. Lempeng bisa ngerti corona. Waduh.
sudah muridor na kabeh ogé. Percaya. Dina mentangkeun panahu. Dewek melu latihan ngunggul baheula. Ya, ya. Pernah. Jarak 1 kilometer nembak korek api. Pernah. Tembak cang. Pernah, Pak. Itu udah jauh waktu itu. Ya, ini kira ada di nyana masuk. Nggak sama kebutin gue omongannya. Ampun. Alah, sekut pisana. Kemana ke? Hutang pati bayar pati hutang wirang bayar wirang. Hei, soknya. Memang kau bisa deh. Modar siakak inan aing. Boleh. Hade si ngasih hati jang. Mitir gue sih ya tidak. Sekarang dia. Tuh nih ya. Mabes kan. Jalu hulu hulu dan nu biru cita ingu deh. Mau burung ambruk. Ya, anu cilak doang. Harti dah terdorak ke bapak ke anak ke mama wa. Turu ya. Baremet. Turu-turu. Mata kadele ya. Kan. Hati-hati. Namunnya karena pemajikan sini mulai di paraban dan jadi nul haram. Di HP, dek ngeli HP. Oh, namunnya keturunan gitu. Oke. Oh, namun orang rumah saya ada tukang-tukang gawat kiparatan. Kiparat, ayah. Rumah saya aku ada dosa-dosa nunggu sekali buat. Ya, karena rumah saya aku. Oh, lamun mana ente kiparat, mau aparat-parat tadi sate. Senjata pusaka lu. Nah, nembak kenapa, kenapa? Ini ancep, lu bacur. Oleh kidu Bima amuk-amukan. Iya, iya. Arjuna pun kidu di kepung wakung buaya malam. Iya, iya. Sementara si Raden Abimanyu kapancing anu aya di tengah-tengah Tegal Kurusetra. Di lingkung kubala tentara kalajin ia tameng-tameng teh diangge benteng direngkep-rengkep atuh Abimanyu tetiasa ngejat kana tebih kukulingan dirinya. Yeje, bari di tiap-tiap madhab diantawisna dursasana. Yeje, citraksa-citraksi atuh tekantun karena oge ngiring nemak Abimanyu parantos karancang salirana. Yes. Panah dina pandangan, dina patuangan, dina sampean. Tapi tengilangan kena kesumangetan perang. Ras-rasan ngiring nembak. Kau
licikening para kurawa teh. Iya. Bener siap dipanya hotel. Eta jaya ratanya nak pedang Abimanyu menuju dadalik degan ia pejaya rata ditusuk angena ia pedang maju kanesia maju licik tega licik kapan dina brata yuda mah kudu saurang saurang ari licik tua modal sorakeun abi maya mah anu tugasna di palih kaler dina jangjang Garuda. Ege, ya terjun di kampung Wakul Buaya Malang. Abi maju Bogor. Prihatin ningali ingkang rayi anu parantos rancep ku panah. Ege, ngamuk ngawak ngawi. Teu bisa digambarkeun ku carita sanajan sakumaha endahna basa. Kaprihatinan Arjuna barang ngadangu Abimanyu putra nang masing pati tulakaning pelayan patugeng-tugeng sarang Bima sili carekan mengana ningalkan Abimanyu memang itu kena kusiasat kukituna prihatin Arjuna anu dina waktos eta sadayana gaya anu ngahrup ningali Raden Abimanyu anu parantos teu mangrupa dicacak ongkoh pinuh ku panah salirana ongkoh Arjuna masa nutur genting ka amak amak ka pancing kas aduh raka patara sadaya daya ansur lepuh papan karet tulis daya kalanganana ayinah keneh bakal diansurkan Kurawa kiring prihatin akan raya numawi oke kitu siasat batur mah licik da batur mah perikin Abimanyu tesanes kusa urang katingal bina kaayaan waruganan wikan dicacat bari panah ransep karampok licik luar biasa kenging wartos raka batara saha anu bener-bener maehanana si Abimanyu oh wartosna
cenah jaya rata, jaya rata, jaya rata. Cok, siap ngerapelan, siap maju ke semoda harja. Denge kusarannya, ye tengah poe aik, saat canas panon poe, si jaya rata, kudugus ngegelenceng behengna poe. Sinat senan para juata marasanga juata perlawanten bayar-bayar. Sumpah Arjuna, sakali deh, saat cana suruh panon poe si jaya rata berupaya. Lamun si jaya rata tepaya dina poe iya aing. Dik ngegebruskin maneh kana durukan. Labu geni nuturkan jadi anak. Ya, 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 ya. Sumpah Arjuna, kadangu usadayana. Ayo, bawa ulin perangna, bawa ulin perangna, sugane kaburitan. Jadi dua murid gugur jeng bapana ngegebruskin maneh kana durukan. Ega, ega, ega. Ayo, bawa ulin, bawa ulin. Eh, eta teh sasauran cara itu man. Kekayaan jagat raya Prabu kita wayang-wayangan juragan Abimanyu Satria parantos korban di medan dan laragan nepi ka engkak-engkakan itu dulu pihak musuh dulu jangmu puas luar biasa. Kedudungan sumpah di Angwing semua dinten ieu kene jaya rata kudu pae lamun teh mah teu pae dina harti bakal ngagebruskeun anjeun kana durukan labuh geni teh sieun kajadian we waktos parantos jam tilu sore. Yes. Jaya rata ditebihkan. Eta di benteng kurupa-rupa wala dia beletam-tama. Para prajurit terasnya lapis nebihan jaya rata. Itu kaya nana kalicikan urang Kurawa. Sedangkan waktu parantos nyerelek. Yes. Sang Nalendra Prabu Batara Kresna. Keur malicik, deudeuh teuing manyu, katurug-turug ieu kajadian nepi ka kieu ieu sakedeung deui ieu waktu. Wantos Prabu Batara Kresna dudu wong samenea. Inggih. Lajeng wae ngagunakeun ieu pusaka Cakra Udaksana. Yes. Eta ngeblesat tina wujudna. Inggih. Ngubeng di awal-awal ngumpulkeun mega-mega. Yes. Anu ti kulon ti wetan ti kidul ti kaler disedot kumuihna Cakra Udaksana. Atu kaayaan panon poe katutupan ku ieu haseup anu aya di awal-awal ku mega-mega. Anu temahna kaayaan dari setengah opate parantos rep-repan etak siang mereka gentos kuwengi kitu nu karasa na kurang-kurang Kurawa. Oh, yeah.
ente bisa maehan jaya rata poie. Ayo laksanakeun Arjuna, laksanakeun Arjuna. Urang Kayuda parantos waktuna eureun.